Bongan geunaheun meureun nu kieu mah euy wah. Oh, atuh geunaheun beda jeung nu di imah. Heeh, cobaan atuh nya. Gae. Sok bisanya. Nya tadi ajar. Ayo sok atuh coba ayo. Kumaha ieu nyelahkeunana? Biasa tuh ituna koncina. Kontakeun. Heeh. Ya, standarna angkatkeun. Ieu nya. Heeh. Kumaha ieu? Ah, biasa dipencet starter eta mah. Bari bari ditekan ieu ta rem. Oh. Jalan. Jalan lalaunan. Aja. Ah, edan juga budak teh. Maksudnya jalan gas motor, ah kah lempang. Pak boga solisi teh. Solisi kumaha itu? Aing di imah urang mau nyolokeun TV. Ngajepret wae euy ka WH teh aduh. Tambah daya tuh. Naon bieu ge geus meuli urang mah dua. Karah dipake pamajikan nyeuseuh ning dayana ge. Nah, eta daya nu kitu. Maksudna daya KWH, ieu mah lain daya keur nyeuseuh. Ah, ieu mah.